Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadiabalan ATE official dimana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan kupang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Gobang Jawara Tiranca Panjang. Ayeuna dugi ka ayeuna bagean ka 62. Ieu dongeng si Gobang mangrupikeun buah karyana Kang Asep Gun di Palihan Bandung Majalaya. Kangge Kang Asep Gun ngaturkeun reunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ngin hilap di like di komen nya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang mah sok bingah kitu nya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial, tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge ngeser atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngerah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga, ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Gobang bagian anuka 62 na. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung tes. Wargi sadayana, gancangna carita kocapkeun dua poe ti harita. Rebun-rebun keneh si jubah hideung geus patinggaradig leumpang mapai-mapai darmaga walungan, dituturkeun ku si bedil jeung si bedul. Tujuanana nyaeta rek ngajug-jug ka lembur babakan careuh sakumaha pituduh ti Kijamban. Si jubah hideung katut kadu anak buahna, poe eta geus gilig rek nyen balitungan males pati ka jalma anu geus mateni dulur sapagurona, nyatana si Tergos hideung. Lebah mana cenah lembur bakan embe teh badul, jauh kene henteu ieu teh, tanya si jubah hideung geus sajroning lumampahna. Lain babakan embe Ki, tapi babakan caru apanan cek si Suhad mau ge basa tadi cenah kahalangan ku dua lembur ti tempat anu keur disorang ku urang ayeuna teh Ki, ngan kahalangan ku pasawahan jeung pakebonan kitu ta Ki. Hartina lumayan jauh kene atuh lamun kitu mah, pasawahan sakitu ngeplakna can katenjo aya lembur-lembur acan geningan ieu teh bedul. Itu tuh aya lembur mah kitu nu loba tatangkalan itu kitu, cek si Badul nunjuk ka hareupna.
artina jauh kene pisan badul. Gus ngaliwat lembur anu iya teh bakal ngaliwat dari pasawahan. Kakarak manggih di lembur ngaliwatan dari pasawahan jeng pekebonan kakarak merenan nepi kitu merenannya. Nyak kitu pisan ki nyatu rerehulawe. Kemun geus nepi ka lembur itu mah kurang jajan heulaki. Sabab da kuring mah asap ribeuteung ieu teh ki. Apanan meme indit tadi teh teu karabana naon acan ki. Lah, kana hakaneun we jeung hakaneun otak teh si laing mah bedul. Heuh atuh, engke we di lembur itu tuh. Ari aya warung kitu oge. Kumaha mun eueuh? Hayo. Mustahil ki di hiji lembur eueuh anu ngawarung-warung acan mah ki. Ari rek meuli deungeun kejo jeung kaperluan sejenna nya ti mana ari eueuh warung atawa eueuh nu dagang mah ki. Nya bisa wae ti lembur sejen balanjana deuleu. Bener apana? Si Jubah Hideung ngengklekeun. Nya hartina angger we aya ari warung mah nya ki. Nyaos ya. Buroy. Gancangan lembang dah dulu. Sarua dawek oge iya teh. Mimiti ngerebek beteng. Jebete kuat hayang udud deh. Cik sugan silaing boga kene bak badul. Ah, boro-boro ki. Apanan kamari bubuk na oge. Dibikun kaki guru. Aing. Kajin atu hari biak malah. Ayo ah. Burukun lembang na oi. Tuh, ges kateng jo lemur na oi. Cek si Jubah Hideung bari ngagancangkeun lengka sukuna muruk ka lembur anu aya di hareupeunana. Akhirna srog si Jubah Hideung jeung kadua muridna anjog ka hareupeun hiji warung anu aya di sisi jalan lembur. Ti iseun eueuh anu jajan saurang acan di eta warung teh. Dina dadasar warungna oge corengcang ukur aya sabaraha siki goreng ulen jeung kulub caunangka. Anu boga warungna mah teuingkeur ka mana heula da teu ka tenjo aya di dinya. Ruhna naon geuningan badul badil. Ukur aya goreng ulen we jeung kulub sukungkul. Na ka mana cenah deui teh nu boga warungna nya? Ni culculan ngawarung teh. Kumaha mun aya bangsat? Cek si Jubah Hideung bari geuk diuk dina bangku panjang nu aya di hareupeun eta warung. Si Badul jeung si Badil oge nurutan. Gugek dariuk gigireun guruna. Keur ka tukang heula meureunan ki. Keun bae urang dogan we da moal lila oge aya ngurunyung meureun ki. Bener we. Cacap si Badul nyarita kitu kurunyung. Tilawang tukang wangunan eta warung ngurunyung saurang awewe tengah tuwuh. Bukna kusut cawigwi bodas make sarung anu geus belel tur lalayu sekar. Disampingkeun samat beuteungna tali kutangna anu kuleuheut teh ngaleklek sabeulah eueuh pikarsepeun pikeun anu nenjo. Ih, geuning aya sema bade kasahanya ieu teh. Cek eta awewe panona rutret ka si Jubah Hideung jeung kadua balad. Lain rek nyemah kuring manini rek jajan ka dieu teh. Ari ieu teh warung atawa lain ni? Tembal si Jubah Hideung rada keuheul kana boga warung. Make jeung nyebutkeun semah sagarupa ka manehna. Nya, ieu teh warung. Nah, naon kitu? Cek si Ece warung deui kalah malik tumanya. Deuh aing mah. Nya. Kuring jeung dua balat kuring rek jajan. Rek meuli dagangan Ece. Cing kira-kirana aya naon we di dieu? Ce. Si Jubah Hideung jadi molotot bakat ku kesel. Oh, rek jarajan. Sugan Ece mah rek na tamu. Nyasok we atuh rek jarajan mah. Ngan da eueuna naon di warung Ece mah? Modalna beak diaranjukan hareus mayar. Jadi weh corengcang dagangan Ece teh. Teu cara keur nganjukna meni memaksa. Ari teu dibere sok masyaan ka Eceu teh. Jadi serba salah baringung ka Eceuna oge. Cek si Eceu warung deui ngadon curhat ka mana karep. Kuring mah butuh bako ieu teh ceu.
sakalian jeung dun kawung namun aya mah aya henteu. Cek si Jubah hideung bari nyician cai kana cangkir, leguk diinum. Ih, teu dagang bako eceu mah amang. Tuh ka bajuho geura. Bako naon we oge aya di bajuho mah amang. Cek si eceu deui. Curugna tutunjuk ka hiji imah anu aya di lebah wetaneunana. Ah, haruream. Era atuh ari kudu ka bajuho mah. Jeba teu wauh we deui. Keun bae di dieu weuh mah. Ulah teuing neangan deui, ceu. Cek si Jubah hideung, leungeuna ngopepang nyabakan kana goreng ulen anu geus lanyed jeung geus tariis. Eueuh deui nu haneut ieu teh goreng ulen ah, ceu. Mending geus lalanyed kieu jiga kutang nini-nini. Nya, dagoan heula atuh nya sakedeung mang. Urang ngagoreng deui. Daya keneh ari gorengeunana mah. Ngan teu digoreng kabeh tadi ku eceu teh. Nya sok kaburu galeun alias lalanyed ari eueuh anu meulit teh mah. Nya heuh atuh sok didagoan. Buru we. Buru we geura goreng ayeuna. Bisi kaburu beurang manten. Kuring rek. Terus kena lampan deh iya teh ce makanin lumayan masih kena jauh. Ih, ari amang sok ngaco. Apaan ayina oge geus beurang atuh amang. Nah, rek nyaraba kamana meni jika anu dari nesekitu mah. Tanya si ece warung, lele dan aker, rek ngagoreng ulen ge. Kalanga janteng bangun anu panasaran karena tujuan si Jubah hideung jeung balad-balad. Reka dinya kalung rubakan kebo nyaho teu ceu lu rubakan kebo. Ih, lain babakan kebo meureun mah. Tapi babakan careu. Nya, lamun babakan careu mah deukeut atuh ti lembur ieu mah. Tuh di lebah ditu kahalangan ku kotakan sawah jeung lembur anu ngajumpuk itu tuh. Berasna langsung ka babakan careu. Deu ceu oge salaki mah urang dinya mah. Nya maksud eceu teh popotongan eceu urang dinya nu baheula. Kohar ngaranna teh. Nganda geus lila pipisahan eceu mah jeung Kang Kohar teh. Teresep Kang Kohar mah beuki ngadu jeung sok daek kana inum-inuman anu matak mabok teh geuning mah. Meningki we ayeuna mah lelengohan, larandaan eceu mah bebas mah. Cek eta ceu warung kalah jor-jor nyaritakeun kurut salakina sagarupa. Deh aing mah tuh kudu dicaritakeun atuh ari masalah pribadi mah ceu. Kata teu ari da moal aya mangpaatna bari oge. Kuring mah tuh manya lembur bakan care. Kalah los-los nyaritakeun si Kohar sagarupa. Nya oge hanteu ka jelemana kuring mah ceu. Cek si Jubah hideung rada kesel oge ka si Eceu warung. Nya hampura we atuh mah. Eceu teh bakal ku kesel ka urut salaki eceu. Nya di ditu dinu tadi dituduhkeun ku eceu lamun rubakan careu mah geus deukeut moal meakeun waktu sajam nya dagoan heula we atuh nya eceu rek kagoreng ulen teh mah leos we geus kitu mah nu boga warung teh ngaleos ka dapur rek nyumponan pameta si Jubah hideung nyatana ngagoreng ulen. Telila antarana oge si Eceu warung geus ngurunyung deui bari nanggeuy goreng ulen jeung bala-bala di wadahan kana balastra. Saterusna dibahekeun kana dadasar warung. Si Jubah hideung katut kadua muridna geus teu ngalobakeun deui catur. Maranehna pating cara muil kana ulen haneut katut anu lain. Sanggeus ngararasa seubeu tina barang daharna genjreng weh dibayar. Si Jubah hideung jeung murid-muridna laju naringgalkeun eta warung rek muruk ka lembur anu ditujuna nyatana babakan care. Memang nya henteu kungsi meakeun waktu saja tiluanana geus aranjog ka sisi lembur babakan care. Harita maranehna ngajaranteng di hareupeun hiji imah anu pangeusina nu aya di eta lembur anu pangsisina anu aya di eta lembur. Nurutkeun panuduh ti awewe anu ngawarung tadi mah ieu nu katelah lembur babakan careu teh dul euy
Cik, kusiraing tanyakan kanu aya di jero imah ieu. Di mana kitu ari imahna imahna sahnya euy? Podeui dewek ieu imah Sadul. Cek si Jubah hideung ngalieu ka si Badul anu nangtung ngarendeng jeung si Badil di satukangeunana. Imah Mang Samid apanan cek Ki Jamban basa sacarita kamari mah ki bener cicingna teh di imah nu ngaranna Mang Samidnya Badil nya si Gobang cicing di imah Mang Samid. Cek si Badul ngareret ka si Badil. Nya bener di imah Mang Samid apanan cenah si Gobang teh bobogohan cenah jeung budakna Ki Suadma oge. Cek si Badil ngajelaskeun. Budak saha? Nanyakeun budak saha? Nya budak parawan Mang Samid mimitina ari geus muter-muter omongan teh. Nanyakeun budak saha? Nya budak parawan Mang Samid mimitina ari geus muter-muter omongan teh si lain meni. Heuleuh. Loba omong sia mah duana oge saruana deuleuh. Geus bugunya ngaranna mah jor-jor ka si lain. Hah? Geus bugunya ngaranna mah jor-jor ku si lain tanyakeun kana boga gogobrogna. Wawuh kitu kana ngaran si Samid. Lamun wawuh tanyakeun ku si lain di lebah mana kitu gogobrog si Samid deh. Si Jubah hideung nyentak ka dua urang muridna. Anu kalakah patorong-torong dititah ku gegedugna teh. Akhirna kalacat weh si Badul teh ngalacat naik kana golodog imah. Terus ka katrok kana panto bari pupuntenan. Punten. Sampurasun. Punten. Karaya kitu. Cenah cek si Badil bari tumpa tempo ka jero imah ngaliwatan bilik anu carang. Tekung silila reket kadenge soral jalma anu lempang luhureun palupu brai panto muka lol saurang aki-aki ngelol tilawang panto dedeganana geus bongkok awakna begang dibuligir ukur make celana kolor bari disolendang sarung belang pok eta aki-aki tumanya ka si Badul anu masih nangtung luhureun golodog. Nasaha Ujang teh aya perlu naon pupuntenan ka Aki Sujang? Ceuk eta si Aki kituna teh bari ngabagi reret ka si Jubah hideung si Badil jeung ka si Badil nu masih pating jaranteng di buruan. Punten Aki, kuring teh rek aya tanyakeuneun ka Aki. Ari ieu teh bener anu katelah lembur bakan caruh Ki? Temal si Badul teu malapah gedang deui langsung we kana maksudna. Hah, naon? Dedengean Aki teh rek menta bako. Boro-boro mereka batur Sujang. Bugu Aki oge geus hampir aya kana sabulaanna teu udud-udud teh Sujang. Geus teu kabedag meuli bako-bako acan puhirup teh Sujang. Ngadaguan pangirim ti incu anu ti Garut. Eta ge geus lila bari cangurunyung wae ka dieu. Hampura jangnya teu boga bako Aki mah jang. Bonge bin saliwang deui aki-aki teh. Ditanya sabener-bener kalah los-los kana bako. Si Badul kukulutus. Tapi teu kapok manehna teh. Pok deui tumanya ngomongna rada ditarikeun ayeuna mah. Ih, lain rek menta bako kuring mah ki. Kuring nanya, ari ieu bener lembur bakan caro Ki? Ari ditarikeun mah kakarak eta aki-aki teh ngadenge. Nyah ieu mah nu katelah lembur bakan caro Sujang. Nah, ari si Ujang sararea nu ti mana teh kitu? Jeung rek ka saha ieu teh Sujang? Ceuk si Aki panonna rutret kana tiluan. Atuh barabat weh ku si Badul dicaritakeun. Yen manehna rek nepungan ka Mang Samid nyebutkeuna nya si Badul cenah manehna teh dulurna Mang Samid ti lembur jauh. Tah kitu atuh Ki. Nya bener kudu kitu teh carita Mas Ujang. Cing jelas ari nyarita teh.
Tapi da keur areuweuh di imah si Samit mah sujang kur nyaraba ka dulurna. Nyawa teuing ka mana-mana mah nyabana mah kurang apal. Ngan anu jelas mah geus saminggu can mulang-mulang Mang Samit deh. Ari anakna nu awewe mah titiheula keneh oge lunta ti lembur ngilu jeung pisalakieunana. Teuing deui eta oge. Teuing ka mana? Luntana kurang apal Aki Mas Ujang. Cek si Aki ngajelaskeun. Nah saha kitu pisrekeunana eta budak Mang Samit deh Ki? Nah ka mana nyambananya Mang Samit deh Ki? Apaan kuring oge sarua barayana ieu teh Ki? Cek si Badul deui panasaran. Bari angger nyebutkeun dulurna cenah ka Mang Samit deh. Padahal naonan cek urang mah da lain eta tujuanana. Ugu geus jelas. Si Gobang teh geus eueuh di lembur eta. Sakumaha caritaan cek si Aki? Hartina si Gobang anu cek katerangan si Aki pisalakeun budak Mang Samit geus luntan ti lembur dibarengan ku Nyi Kiranti. Ari ngaran nu sabenerna mah Aki teh poho deui sujang. Ngan kadieunakeun sok diserebut si Gobang eta budak teh nya eta pisalakeun budak si Samit deh. Dalain budak sabongbrong eta mah sakti gagah sakti mandraguna ngabogaan rupa-rupa ajian anu arana heng jaba boga pakarang Gobang kabuyutan matak telah si Gobang oge sujang loba para jawara anu geus dirubuhkeun ku manehna apanan gerombolan anu dipimpin ku si Tergosideung oge geus bari nasa kabeh tae nu nyesa kitu eta teh sujang. Cek si Aki deui ngajentregkeun. Aduh, kumaha tuh Ki? Geuningan geus luntat ti lembur cenah si Gobang teh Ki. Rek naon da moal aya di jurang ka imana oge? Ka teu teu ari Ki. Cek si Badul menta kamandang tinu jadi guruna. Nya heueuh atuh, hartina. Urang kudu maluruh laratan ka unggal lembur, nyusud ka unggal kampung. Nyungsi kasaban pakemitan pikeun manggihkeun eta mangkruk anu nelas si Gobang. Hayu ah ayeuna mah urang balik deui we hanas jauh-jauh di jug-jug anggang-anggang di teang ari pek teh manusa nu rek dipodarana oge geus nyingkat di lembur eueuh geuning tembal si Jubah Hideung nyarita kituna teh bari langsung ngajengkat terus leumpang ninggalkeun dua baladna anu masih kene pating jaranteng hareupeun si Aki anu harita jadi colohok jiga nuruas kareudeunakeun tapi akhirna mah duanana si Badil jeung si Badul pating laleos di hareupeun si Aki teu ngamangga-manggakeun acan laju nuturkeun si Jubah Hideung anu geus lumayan jauh ti maranehna. Ki guru daguan atuh Ki. Reka mana meni gancang-gancang teuing lempang teh Ki? Si Badul gogorowokan ti tukangeun si Jubah Hideung. Bari ngagancangkeun lengkahna. Si Badil oge sarua. Manehna ngiclik tukangeun si Badul. Da puguh lempang di luhur galengan sawah. Henteu bisa ngarendeng lempangna. Teu ngaliuk-liuk acan anu digeruanana mah. Jongjeun we lempang kalah beuki digancangkeun. Tapi antuk nama si Badul jeung si Badil bisa nyusul sanggeus aya di tukangeun guruna pok si Badul nyarita ari ayeuna rekaman Aki da sakeudeung di oge burit ieu teh Ki engke lamun geus beuting rek sare di mana Ki cek si Badul bari haruha haneh nya ari ngarang-ngaran neangan manusa anu teu puguh ngajedogna mah nya ka mana we neanganna mah deuleuh jeung nanyakeun hees sagala si laing mah hees di mana we saka sambeurna di lubung oge jadi deuleuh tembal si Jubah Hideung bari jongjon leumpang teu ngareret ka tukang lain kitu Ki apana sagala rupa oge kudu puguh rek di jug-jugna maksud guring teh Ki da kacape-cape ari ka mana wae losna mah jabati kitu apanan Ki Guru teh ngibanda rupa-rupa ilmu pangimplengan atawa panarawangan anu hebat Ki. Nah atuh teu leuwih hade lamun diimpleng heula Ki.
sangkan katempo kalawan eces tur jentre atra tur pertela ngeunan di mana-mana manusa anu ayeuna ku urang keur dipaluruki. Cek si Badul ngingetan ka guruna. Ngadenge caritan kitu ti si Badul, reg si Jubahide ngarandeg ngereunkeun lengkahna pok nyarita. Bener oge Badul euy. Dewe karaka ingetan deuleuh. Mun ti kamari atuh si laing teh ngabejaan ka dewek. Bugu dewek mah sok gampang kajurungku nafsu. Jadi poho kana sagala-gala. Hayu atuh urang di ditu tuh di saung anu itu. Sekalian bari deureuh urang impleng ta si Gobang teh. Ceuk si Jubahide. Saterusna mah manehna leumpang deui dituturkeun ku dua anak buahna. Muruka hiji saung anu aya di kebon-kebon anu aya di hareupeunana. Sanggeus nepi kalawang saung, si Jubahideung jeung si Badul katut si Badil arasup ka jero saung. Lumayan lega rohangan eta saung teh. Walaupun oge menika ciri geus herang nakal, jigana bakat kumindang didiukan ku jalma meureun. Saterusna si Jubahideung salila sarila di luhureun palupu. Panona duarana dipeureumkeun. Dua leungeuna direkepkeun hareupeun dadana. Bibirna katempo kunyam-kunyam mapatkeun jampe pamake. Nyatana pikeun naropong ngeunaan tempat di mana jalma anu keur dipaluruhna. Tepung silila brai si Jubahide ngabentakeun ka dua panona. Pok nyarita ditujukeun ka dua muridna. Nurutkeun panenjo batin dewek mah. Eta mangkluk anu nelas si Gobang jeung budak awewe anu marenganana teh. Deungeut ayeuna keur aya di sakiduleun ieu tempat euy. Tapi lumayan jauh ti dieu tempatna mah. Ngan cirina eta mangkluk keur aya di hiji lembur. Teuing naon ngaran lemburna mah, teu jelas katempona kitu euy. Tah, geun bae geus puguh kitu mah pituduhna. Ayeuna keneh urang ngeureuh dewe ngajug-jug ka eta lembur euy, urang paksakeun. Ceuk si Jubahide ngajelaskeun ngeunaan panenjo batinna. Tapi ari ceuk kuring mah mending reureuh heula we ki mengpeung manggih tempat kur sare. Sakeudeung dioge puting ieu teh ki. Ceuk si Badul da memang jeung nyana. Kaayaan harita teh geus mimiti reureupan tereh nincak wanci magrib. Sajongjongan mah si Jubahide kalangah huleng jiga aya anu keur dipikiran. Tapi akhirna pok nyarita deui. Hade ogi kitu ogi atulah. Sakalian neangan hakaneun ka itu. Naon we ngalangaras sampeukeun bae sampe tur oge. Ke urang hares di saung. Nya, penting urang hares we di saung. Isuk urang teruskeun deui maluruhna ari ilaing duan carape mah. Hayu. Geraneangan pilebokeun hayu. Keun lah urusan dahareun mah kuring ayeuna rek ngarabut sampe jeung ngalabebeutian sejen aki. Daya pelakui jeung cau oge geuningan tuh kitu. Ceuk si Badul bari nunjuk ka lebah kebon anu loba pepelakanana. Di antarana aya pelak sampe kui jeung pelak cau anu geus karolot meujeuhna sepaneun. Sumanget naker katempona teh. Anu saterusna manehna jeung si Badil pating laleos di hareupeun guruna anu masih keneh ngajemprak sila di jero saung. Sejarek ngajalankeun parentah ti guruna tadi. Teulila di antarana oge si Badul jeung si Badil geus pating kurunyung deui bari angkaribung ku babawaan. Ngelek ngegel meni ranggem. Mawa sampe meni sabaraha tangkal. Ranggak-gak jeung tangkal-tangkalna di bawah. Menang cau sabaraha turuy jeung anu lain-lainna deui. Pohara si Jubahide atawaheunana nempo dua baladna hasil tina barang siarna teh. Anu saterusna mah tuluy we sampe jeung cau teh.
disepan dina hawu kabeneran aya panci di jero saung teh. Gancangna carita mangsa beurang geus kasilih ku Wanci Peuting. Si Jubah Hideung jeung kadua muridna keur upleg ngarobrol garnuman catur di jero saung. Untungna di jero saung teh aya lampu cempor, jadi negrak caang mabra teu poék meradong teuing jiga di luar. Lilana Wanci Peuting teu kacaturkeun dina ieu carita. Urang kocapkeun Wanci isukna wae. Harita si Jubah Hideung kairing ku dua urang muridna. Geus patinggal di deui laleumpang mapai-mapai gawir walungan jeung galengan-galengan sawah anu mayak pak di sapaparat jang jalaneun anu keur disorangna. Lumampahna teu rarat-reret ka sisi kagigir. Tong wewe terus ngagredig nuju ka beleh kidul. Sakumaha pituduh anu katenjo ku panon batina si Jubah Hideung tea kamari. Barang si Jubah Hideung jeung murid-muridna geus anjog ka hiji jalan anu ngolecer. Katempo di jalan anu aya di beh kencaeunana. Aya dua urang jalma keur pating gerdi galempang muruk kalebah maranehanana. Duanana estu harus sunat keur leumpangna teh. Terarat-reret ka ditu kadi. Si Jubah Hideung anu pangheulana ningali kanu keur leumpang kadinyakeun. Pok nyarita kadua muridna. Kila-kila, itu aya nu keur leumpang ka dieu keduaan euy. Cing urang daguan heula. Sugan jeung sugan we, eta dua jalma teh nyaun meunan si Gobang. Urang tanyakeun, engke mun geus deukeut euy. Ceuk si Jubah Hideung bari panonna mencrong kanu aya di hareupeunana. Tapi dina kayaan keur kitu, ujug-ujug. Weuleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ateh ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.